أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an wa 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Langkung tipayun orang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dina subuh ieu urang anjing-anjing ieu tiasa ngariung meraskeun hanca anu katuna dina minggu nu tipayun. Salajengna mudah-mudahan kehadiran acara ieu mangrupikeun sesuatu atau ngebrehkeun nguningakeun ngabuktoskeun kana syukuran kana nikmat anu parantos dipaparikeun ku Allah ka urang sadayana, wabil khusus nikmat sehat lahir sehat batin sehingga orang masih tetap kajagi atau teraksa aya dina keimanan sareng keislaman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nambih kana kanikmatan nu dipaparikeun ku urang. Berikutna salawat sareng salam mugia duwuh ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabatnya. Hadirin yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan obrolan kita dengan tema yang kemarin, maka ada bagusnya juga sambil mengingatkan materi-materi yang pokok yang telah kita lalui. Sebagai kita maklumi bahwa wajib hukumnya menurut syara. Wajib hukumnya menurut syara. Kasakabeh jama mukallaf mengetahui aqaidul iman. Yang dalam artian ringkasna aqaidul iman itu ada mengetahui sifat paling pokok itunya, sifat anu 50. Aqaidul iman teh mengetahui sifat anu 50. Anu 50 teh yang 50 wajib itu tidak bisa tidaknya bagi kita. Baik muslim maupun non muslim wajib mengetahui aqaidul iman yaitu sifat yang 50 itu. Artinya menurut syara kalau tidak mengetahui, bagi orang yang tidak mengetahui sedang dia sudah akil balik, maka dia berdosa. Wa yu'aqabu ala tarkihi, bakal diiqab, disiksa kanu ninggalkeun kanu teu ngetahui, baik muslim maupun non muslim. Jadi sanajan teu Islam tapi akal, balik akal, mempunyai akal dengan akalnya orang akan mengetahui
akan mengetahui Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala dengan segala sifat-sifatnya. Dulu tidak terbayangkan oleh kita bagaimana orang non-muslim bisa mengetahui tentang sifat, ternyata banyaknya. Belakangan banyak orang yang non-muslim tapi justru percayanya itu dari akalnya. Menemukan Allah itu dari akalnya. Dari akal itu, dengan akal itu orang baru menemukan Allah. Makanya ada yang iman dulu, ada juga yang Islam dulu, seperti kita mah Islam dulu. Karena dilahirkan dari lingkungan Muslim. Maka yang pertama itu Islam dulu, belum iman. Jadi sebenarnya nganyahokan aku idul iman mah wajib ka sakabeh jalma mukalaf, baik muslim maupun non penting syaratnya itu mukalaf terbalik. Ya. Nah, yang 50 itu wajib di Gusti Allah, ayo 40 ada 41. Yang wajib di Rasul ada 9. Di Allah 41 yang wajib diketahui. Di Rasul ada 9, jadi jumlah 50 tadi. Jadi 50 dibagi 2 dulu ya. Yang di Allah wajib diketahui hak Allah ada 50, 41, di Rasul 9. Menurut yang wajib di Allah yang 41 itu kebagi beberapa kelompok. Pertama, sifat wajib di Allah ada 20, sifat mustahil 20, sifat jaiz 1, jumlahnya 41. Sifat wajib ayat 20, ada 20, sifat mustahil 20, sifat jaiz 1, jumlah 41. Sama di Rasul G. Sifat wajib di Rasul ada 4, sifat mustahilnya ada 4, sifat jaiznya 1, jadi 9. 9, 41, jadi 50. Sifat wajib di Allah wajib ayat 20, mustahil 20, jaiz 1. Sifat wajib di Allah nu 20, yang 20 itu dibagi 4. Yang sifat wajib di Allah 20 dibagi 4. Jadi kelompok pertama dibagi 4 kelompok. Kelompok pertama nu disebut nafsiyah. Kelompok kedua salabiyah. Kelompok ketiga ma'ani. Keempat kelompok kelima manawiyah. Jadi yang 20 sifat wajib di Allah dibagi 4 kelompok. Kelompok pertama supaya teh tadi ngapalkeun. Punah we kitu tah heulaanan mah. Bilanganna aja heula. Bilanganna no 20 teh sifat wajib anu di Allah. 40 teh 20 teh sifat wajibna sifat wajib 20, mustahil 20, menang di sifat wajib 20 dibagi 4 kelompok. Kelompok hiji disebut nafsiyah. Kelompok kedua salabiyah. Kelompok ketilu ma'ani. Kelompok keempat maknawiyah. Kelompok pertama
genahnya mun baheula diajarkeun. Tapi justru karek kapanggihna metodenya pendidikan. Sudah mengetahui yang barusan itu. Sifat nafsiyah ya hiji, salabiyah ya 5, ma'ani ayat 7, ma'nawiyah 7. Udah pas tuh, udah selesai kewajiban. Tinggal nyebutan satu-satu. Lamun teu apal itu jadi persoalan itu. Diingkob dia. Kewajiban tuh ma yu'aqabu ala ma yusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Dia sederhana, sama sebenarnya. Ya. Pekerjaannya beda tapi kewajiban sama. Dia sholat. Sholat dua yang wajib gitu dia. Sama, nu wajib ditinggalkan yu'aqabu yusabu ala fa'lihi, diparihan ganjaran anu mengerjakan yang akan mendapat siksa yang tidak dikerjakan. Maka ini ya sama aja. Ini juga menurut syara wajib. Monggo syara mengetahui aku itu. Makanya harus tahu. Di bab keimanan, di bab keislaman, sholat mah kewajiban nanti dia bagian keislaman. Iman, Islam. Ini tauhid itu, aqaidul iman itu masalah keimanan. Tapi asa enteng-enteng saja. Ya. Enteng-enteng saja. Masih banyak, ya, masih banyak di masyarakat umum yang belum mengetahui itu. Jangan disebut satu-satu. Jumlahnya saja sabaraha rukun iman non aqaidul iman teh naon wae teu aya loba nu teu apal keneh. Salat mah salat. Tapi sama sebenarnya itu tadi ya. Jika salat itu wajib menurut syara maka dia wajib rukun iman ge atau aqaidul iman itu akidah keimanan ge wajib. Tapi kita kadang-kadang memperlakukannya seperti berbeda ya. Karena kabar udah teh dihusukkeun. Tapi masalah keimanan mah teu dihusukkeun. Maka mumpung belum terlambat maka untung banyak lah CLT urang ieu nu caket masjid. Komo delegaan CLT we. Nu apa? Kalau dia disebatkan belum tentu setengah. Setengah dari penduduk RT ieu apa kabeh? Setengahna begitu lah. Setengahna udah apa belum tentu. Apalagi kalau dengan dalil-dalilnya. Santai aja. Kanggana bari ngaleueut bari ngopinya nu teu non jauh di sana di Ciamis. Sambil ngopi. Ulangi lagi. Siap. Ya. Sekarang belum sampainya. Hanya kan belum sampainya tacan. Pas asak belum sampai tacan dikintunin kan. Insya Allah. Ngalihin ya ngobrol ngarah ringan lah. Lamun diringankeun mah emotan gampang. Tapi sok hese jangan. Kembali lagi. Sifat wajib di Allah ayat 20, sifat mustahil 20, sifat jaiz hiji. Ayeuna sifat wajib kabagi 4 kelompok. Kelompok pertama disebut nafsiyah 20. Ngan hiji nyata naon sifat al-hayat. Nafsiyah, sifat hayat mah nafsiyah.
Berikutnya salabiyah yang kena. Ya. Jadi kidam, bako, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyat. 5. 5 teh nyata kidam, bako, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyat. 5. Berikutnya sifat ma'ani. Ma'ani ayat 7. Kena beda-beda jemputan tak boleh ya. Boleh mana heula boleh. Lamun berdasarkan yang sifat Allah itu adalah semuanya kidam. Semuanya kidam karenanya menyebutkannya boleh mana saja, bebas. Tapi kalau menurut melihat dari sifat maknawiyah, dari sifat makna kita sebutin berdasarkan urut-urutan yang kita dapat saksikan. Pertama, sifat hayat. Kedua, sifat ilmu. Katilu, sifat irodat. Keempat, sifat kudrat. Kalima, sifat kalam. Kagenep, sifat basor. Sama, sarang basor. Kagenep, sarang katujuh. Sama, sarang basor. Aya oge nu nyusuna kaiji kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, sarang kalam. Sami kene 7. Boleh mana-mana saja menyebutkannya. Tergantung kita melihat. Mohon dilihat dari sisi teori taroki di makhluk heula namanya Allah, maka lamun taroki seperti itu susunanana nyaeta seperti nu diuningakeun ku Syekh Jili. Jadi sifat hayat, kedua sifat ilmu, kaopat kahiji sifat hayat, kedua sifat ilmu, katilu sifat irodat, kaopat sifat kudrat, sifat kalam, sifat sama, sareng basor. 7. Dusun, sebenarnya dibayangkan, mimiti wujud heula, ngus wujud, apalna wujud teh karena dicaangan ku ilmu, ilmu heula. Berikutnya ilmu, ngus uninga karena segala perkara atau uninga karena perkara, maka karek bijil kahayang, irodat. Kahayang kita dilaksanakan kudrat ke kudrat. Kemudian dicaritakan, diwewarakan, dibejakan, dibeja-beja supaya masyhur. Maka dicaritakan datang kalam. Kalam eta teh dibeja-beja keur ngupingna ditangkap eta kalata ku sama sareng basor. Jadi selanjutnya dina pikiran itu seperti itu, memudahkan untuk tafakur. Ya, untuk memudahkan ditafakurinya, mentafakurinya. Karena kalau mentafakuri sifat-sifat yang ada sesuai dengan susunan hakikatnya, sadayana sifat kidam rada sulit pengalaman. Anu lebih memudahkan untuk ditafakuri mah eta ketika kita nonton kejadian kenyataan di lapangan pada makhluk. Maka seperti itulah nu katingali kurang pertama nu katingali teh aya heula. Kunaon terangna aya teh ku cahaya ku ilmu. Ya. Sanajan aya tapi lamun teh aya cahaya mah teu katingali. Maka terang teh ku ilmu kakarek biji ilmu. Oh, lamun kitu ilmu paling dekat dengan sifat hayat. Oh, sifat hayat katingali wujudna eta si sifat hayat ku ilmu maka bijil kahayang sebab moal aya hiji kahayang anu teh nyaho. Jadi nyaho heula kakarek bijil kahayang. Kacan kabejakeun nya dina diri urang ila lajo di makhluk mah Allah benten deui. Di makhluk lamun lajo urang di makhluk bade ti handap ka luhur naik.
disebutna teori taroki. Nah, ketika orang memikirkan makhluk kemudian kepada Allah itu disebutnya taroki. Tapi memikirkan Allah kemudian lungsur ke makhluk itu tanazul. Munti Allah turun ke makhluk, Allah lah nu diemutan terus turun ke makhluk, eta teh tanazul. Lamun mimiti nangemutan makhluk terus dugi ke Allah, eta teh taroki. Ayo bari taroki di makhluk heula dipikir. Nyatanya di makhluk teh katingali aya kunaon tingali aya teh kusabab aya cahaya ku ilmu. Jadi ilmu teh bagaikan cahaya. Maka katingali terangna ayana wujud teh, terentangna ayana sesuatu teh karena ku ilmu. Maka sifat ilmu paling dekat dengan sifat hayat. Hayat jeung ilmu teh eta keneh nya, eta keneh. Satu kesatuan yang tidak dipisahkan. Bagaikan matahari. Di satu sisi matahari teh aya, tapi terang aya matahari teh sebab matahari bercahaya sendiri. Jadi ku cahayana sendiri matahari uninga kana dirina matahari jeung uninga kana makhlukna. Ku sabab panon poe teh bercahaya, ku urang ka uninga ajana panon poe, ku sabab anjeunna kaduh cahaya. Sakali deui ku sabab panon poe teh kagungan cahaya, maka kauninga yen panon poe teh aya. Jadi panon poe mah uninga kana dirina, sabab manehna bercahaya. Ku sabab ayana panon poe bercahaya, maka nyaangan kanu sejenna. Maka diketahuilah adanya bulan, adanya bumi, ku sabab panon poe bercahaya. Dalam pengertian tauhid mah Allah kagungan ilmu. Wajib kagungan ilmu. Ilmu Allah mah uninga kana dirina nyarira Allah punya seperti atau lamun sepertikeun kamasali tapi tidak seperti persis, tidak boleh ditasbih kamasali we bagaikan matahari mengetahui atas dirinya. Jadi Allah mengetahui, tapi sebenarnya ditamsil sekali lagi tidak boleh gitu ya. Tapi ini mah sekedar rasionalisasi aja memudahkan. Jadi kanyahoan ayana matahari teh lain sebab ayana sinar bulan tidak. Tapi memang dirina matahari punya cahaya. Diketahuilah. Jika ayana lampu teh diketahui kumanehna. Sebab lampuna boga cahaya. Anu bercahaya mah pasti diketahui kok lampu lain. Selainnya angan kana dirina eta cahaya lampu teh oke atau matahari teh jangan kalau saja sehingga diketahui yang lain ada. Amun digamalkeun ka urang terangna ka Gusti Allah teh hakikatna karena Allah berilmu. Terang urang ka makhluk nu sajen sabab ku Allah dicaangan ku ilmu Allah. Nah gitu. Sifat nafsiyah ngan hiji nyata sifat wujud. Berikutnya sifat salabiyah ya 5 sifat salabiyah mah naon sifat nafsiyah sifat salabiyah mah sifat peranti ngaleungitkeun perkara nu teu pantes di Gusti Allah. Kusabab kitu ieu sifat salabiyah teh kudu apal, kudu paham supaya gunana keur ngabingkai. Keur ngeremengan, keur ngurung pikiran orang supaya ulah jadi salah pemikiran.
sifat salabiyah, maka segala sesuatu yang tidak pas untuk Allah harus ditolak. Ya, sifat salabiyah. Sifat salabiyah di antaranya kidam. Maka lamun teu kidam eta teh sanes Gusti Allah. Jadi syarat nanti kudu kidam. Kudu teu aya mimitina. Ya. Salabiyah teh paranti ngaleungitkeun perkara nu teu pantes di Gusti Allah. Teu pantes Gusti Allah lamun teu kidam. Teu pantes Gusti Allah lamun aya mimitina. Teu pantes ka Gusti Allah lamun teu aya masih aya mimitina. Karena Allah mah teu aya mimitina. Jadi lamun Gusti Allah aya mimitian, aya awalan, maka teu pantes di Gusti Allah. Lain Gusti Allah lamun orang berpikir panjang jauh, ternyata dipikirnya itu makhluknya luar biasa, tapi ternyata aya mimitina. Contoh aya mimitina aya apaan? Ya. Yang saja bana di antara anak gitu. Maka itu anu kitu lain Gusti Allah. Muhammad Sedek kan? Hah? Kan? Salah Nur Sadek kan? Lu DPP teh. Anu ngaku jadi Gusti teh. Musadek. Musadek ngaku jadi Gusti. Tanya kamu sadek, ai maneh boga bapak, boga berarti mimipina. Berarti maneh lain pangeran itu. Jadi pikeun ngaleungiskeun sabab pangeran mah kasifatan ku sifat kidam. Anu hiji rupa-rupa jelema dalam dunianya dasar luka kumaha gitu. Tina banget ngacona gitu, ngalamun. Nu hiji ngaku jadi musadek mengaku jadi Gusti. Nabi Muhammad nu hiji ngaku jadi malaikat Jibril gitu kan ayatnya dua di Indonesia. Musadek mengaku jadi Nabi Muhammad eta mah jadi malaikat Adam dahnya. Maka suatu saat ieu malaikat Jibril musadek jeung saha teh Elia Adam nah itu atendenya ngaku jadi malaikat. Maka suatu saat ke polisi dipanggil eta malaikat Jibril sareng Nabi Muhammad si sadek teh ditaros ke polisi teh. Hei musadek kena ieu ka malaikat Jibril teu dibalikeun ku polisi tanya ayeuna ka malaikat nu ngaku malaikat Jibril. Hei nu ngaku malaikat Jibril mana kenal ieu ka Nabi Muhammad teu. Aneh ya. Kumaha bisa padahal Nabi Muhammad sareng malaikat Jibril mah caket pisan. Karena nu mapari ngadugikeun wahyu Gusti Allah teh malaikat Jibril ka Nabi Muhammad, maka sering ketemu. Maka polisi ditanya, polisina pinter. Hei malaikat Jibril anu ngaku malaikat Jibril, maneh kenal ieu kanu ngaku Nabi Muhammad teu cenah. Padahal ti baheula teh ngadukeun wahyu teh eta malaikat Jibril. Jadi kaciri gak bohong tehnya. Nges lieur gitu. Nah, kembali lagi. Lain sifat salabiyah teh gunana teh keur ngaleungitkeun perkara teu pantes di Gusti Allah. Maka jadikeun eta sifat salabiyah teh sebagai bingkai dalam kita berpikir tentang Allah Subhanahu wa taala. Supaya ulah kasasar, ulah jadi salah mikiran Gusti Allah terus hayang jadi Gusti Allah teu sadar dirina. Yen Allah mah kasifatan ku sifat salabiyah. Berikutnya sifat ma'ani ayat 7. Jadi tadi tas disebutkan ayat ilmu, irodat, kudrat, kalam sama sareng basor. Ya 7 sifat ma'ani. Ari sifat ma'ani mah di Allah hungkul. Sifat ma'ani mah sifat anu tetep tina tepan sareng zat Allah Subhanahu wa taala.
Ai sifat ma'nawiyah mah sifat paranti netepkeun ayana sifat ma'ani dina zat. Jadi di makhluk heula nya, di makhluk heula sanu di makhluk kakarek ka Allah. Ma'nawiyahna aya di makhluk, ma'anina aya di Gusti. Lahiriahna sifat ma'nawiyah, hakikatna sifat ma'ani. Sifat ma'ani anu tajalli di makhluk disebutna ma'nawiyah. Disebutna ma'nawiyah. Jadi sifat ma'ani nu di Gusti ketika tajalli di makhluk disebut ma'nawiyah. Eta sifatnya sifat ma'ani. Jadi sifat ma'nawiyah ma'ani itu dekat. Karena sifat ma'ani ketika cici calik atau nempatan di nazar Allah disebut sifat ma'ani. Ketika sifat ma'ani nikingan di nazar makhluk disebut ma'nawiyah. Jadi sifat ma'nawiyah teh sifat paling netepkeun ayana sifat ma'ani dina zat. Kalau pengantar kamari udah ngan diulang-ulang supaya apa air perlu apa ketika tafakur itu teh. Lamun teh apal susunan jadi perlu ketika kita mentafakkur. Ayeuna masuk dina sifat ma'ani. Seperti dijelaskan sifat ma'ani kagungan ta'aluk. Tapi sifat ma'nawiyah teh kagungan ta'aluk sareng pada melan. Maksudnya pada melan ya. Sifat ma'ani kagungan ta'aluk sareng pada melan. Naon sababna sifat ma'ani bet ayat ta'aluk pada melan. Sedangkan sifat ma'nawiyah teh ayat ta'aluk sareng pada melan. Bisa dipahami ku urang sabab sifat ma'ani mah kagungan Gusti. Lo kagungan pada melanah Gusti wungkul. Karenanya sifat ma'ani wungkul nu aya ta'aluk sareng pada melan. Jadi nu aya pada melanah bisa dipahami ku urang, bisa disimpulkan ku urang bahwa hanya hakikatnya hanya Allah nu kagungan pada melan. Jadi pada melanteh merupakan refleksi atau akibat tina ayana sifat ma'ani. Sedangkan ma'nawiyah aya di makhluk. Makanya tergaduk pada melan. Maka bahasa lagi la haula wala quwata daya teu upaya illa billah. Nu kagungan daya jeung upaya nu gaduh pada melan mah angin Allah. Pada melan Allah nu tajalli di makhluk atau sifat ma'ani nu tajalli di makhluk. Ma'nawiyah itu pada melan nu digawekeun ku makhluk sakabeh makhluk boh cicing atawa gerak ucik eta sadayana sifat maknawiyahna Gusti nu aya di makhluk. Sing karaos ya, lain sekedar ngerti tapi karaos. Supaya karaos teh teu aya jalan iwati ditafakuri. Dipikir secara mendalam wahate sehingga menemukan mukasyafah, inkisaf. Bentar, ulang ngaji pakai pengantarnya panjang pisan ya. Berikutnya takut lupa lah, sambil biar pelan-pelan aja. Berikutnya maju karena materi nu kamari enggal. Al hayatu
sifat hayat sifat ma'ani nu kahiji sifat hayat ma'ani hal hayatnya sifat ma'ani sifat hayat sifat ma'ani teh kagungan Gusti sifat hayat teh kagungan Gusti makhluk tidak berhak memiliki sifat hayat sifat hayat teh sifat ma'ani teh kagungan Gusti wunggul. Anapun lamun hayat nu aya di makhluk itu adalah merupakan hasil tajalli sifat Gusti di makhluk atau akibat Gusti tajalli di makhluk. Naon ari hayat pengertian heula. Naon hayat teh? Sifat hayat teh anu disebut istilah cek bahasa nu disebut hayat teh kabagi dua. Kahiji hayatun tammatun. Kahiji hayat anu sampurna. Kedua hayat idopiyatun. Hayatun idopiyatun. Kedua hayat anu idopi nyarane idopah teh nu disaranekeun anu nyarane idopiah teh anu nyarane ayana teh disaranekeun jadi cek bahasa urang mah tergantung ketergantungan ayat tersambung ayat tergantung ayat ta'alluq cek bahasa Arab ta'alluq ayat nate karena tergantung tapi kamari contoh nate jika kalangkang jeung nu boga kalangkang mah idopiah nyarane ayana kalangkang teh disaranekeun kana boga kalang tergantung cek urang mah aya ketergantungan kalangkang mah tergantung kana boga kalangkang lamun aya nu boga kalangkangna kakare kalangkang aya lamun eueuh eta nu boga kalangkang maka kalangkang lain moal aya nah itu tergantung teh kitunya ketergantungan teh sepuh mah ngibaratkeun teh seperti kalangkang jeung nu boga kalangkang sangat pisan ya. Sangat pisan tergantung nanti eta kalangkang kanu boga kalangkang tergantung Eropia ari hayat aya dua kahiji hayatun tammatun kadua hayatun idopiyatun naon anu disebut hayat tamat hayat sempurna wujudu syai'i li nafsihi hayatun tamatun nu disebut hayatun tamat nubutkeun istilah nu diuningakeun ku Syekh dina kitab Insanul Kamil al Insanul Kamil nyata wujudu syai'i li nafsihi hayatuhu tamatun nu disebut hayat sempurna teh nyata anu cek bahasa Sunda nuju meneng ku anjeun nuju meneng ku anjeun teh nyata anu kasipatan ku sifat kidam teh dan nu kasipatan ku sifat kidam teh eta teh wujudna teh wujudun naon qiyamuhu binafsihi maka lamun teu qiyamuhu binafsihi eta teh sanes Gusti Allah suci Allah mah kena kasifat ku sifat salbiyah qiyamuhu binafsihi nuju meneng nanti ku anjeun ulah kuno lain lamun jumeneng kuno lain eta teh hayatna idopiyah ayana teh ku sabab diayakeun kuno
ngayakeun. Itu disebut idokiah nu kitu. Nah, anu jumenengna teh ku anjeun itu idokiah. Jumeneng ku anjeun. Nah, itu wujud atau wujud. Wujud teh ayat ya, ayat itu bahasa Sunda namanya. Jadi nu hayat teh berarti atuh wujud. Imun binasi jumeneng pat. Ngan bade nyebatkeun ayat teh tadi teh sangat tergantung ku ilmu atau bahasa lain cahaya. Ya, bahasa lain ku cahaya dalam istilah umum anu diuningan ku Imam Syafi'i nyata identik nu disebut ilmu teh sareng cahaya. Al ilmu nurun, ilmu teh bagaikan cahaya. Dawaan Imam Syafi'i gitu. Maka dek nyebatkeun wujud teh urang mah kudu lalajo dina makna wiyah nama tergantung ku ayana cahaya lamun teu aya cahaya mah urang teu terang. Ya, teu aya cahaya mah, teu aya ilmu mah pasti mau terang aya atau teu aya. Wujud ge aya nu hakikat anu sabenerna tadi sampurna jeung idopa. Wujud teh aya nu sampurna aya oge anu teu sampurna. Dina sisi lain wujud teh aya nu sampurna jeung aya nu teu sampurna. Ari anu sampurna mah kedah ditambah deui. Saja binako imun binapsihi teh nyaeta kedah yattasifu bisipati makna ma'ani sareng maknawiyah. Jadi saja binako imun binapsihi teh oge kedah kasifatan ku sifat ma'ani sareng maknawiyah. Kakarek disebut wujudna teh wujud anu sampurna. Jadi lamun ayat disebut insanul kamil, manusia yang sempurna itu adalah jalma-jalmi anu kasifatan ku sifat ma'ani sareng sifat makna wiyah itu. Kakarek disebut insanul kamil. Karena kenapa istilah hanya insanul kamil saja? Insan hukum anu bisa sempurna teh karena yang lain karena makhluk-makhluk yang lain tidak memiliki fasilitas yang sesempurna seperti manusia. Non mah gitu mah ke rumah sakit. Oh, saat akan berlanjut ke selang jadinya ke dulur-dulur yang hadir di masjid. Oke, anu ayat di bumi masing-masing nyuhun kedua anak pun incu budak si Ira ngabring tiluanana gering di rumah sakit ya. Dua di rumah sakit hiji di bumi tapi dua tiluanana garering keduana sing enggal sehat jadi diharap hari di barakati Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke tuh, aya nu naroskeun satu acan di lajeng.
Lamun daya urang lajengkeun. Tadi sadayana anu idopiah, anu wujud idopiah, anu hayat idopiah tadi mempunyai ketergantungan sareng ketersambungan sareng Allah Subhanahu wa taala. Nah, semua maujudat maujud anu aya selain Allah atau anu maujudna idopia memiliki ketergantungan sareng ketersambungan sareng Allah Subhanahu wa taala anu hayatun tamah sareng anu hayat sempurna. Di mana ketersambungan sareng ketergantungan sagalana zatiyahna sareng sifatiyahna, zatna sareng sifatna. Otomatis sareng zatna sareng sifatna sangat tergantung kepada yang hayatun tamatun alias ka Allah Subhanahu wa taala. Maka anu tergantung itu mempunyai ciri sangat kuat dengan mewujudat anu idopiah tadi sangat tergantung kepada ayana hirup kasifatan sifat hirup sareng maut. Ayana hirup maut sareng ruksak karena tergantung. Karena ketergantungan itu yang idopiah maka mengakibatkan eta yang idopiah teh al maujudat anu idopiah itu sangat tergantung kepada maut jeung hirup jeung ruksak itu ya, ketergantungan sekali ta'alluq. Jadi nu disebut maut bisa disimpulkan kurang bisa dipahami. Sebenarnya mautnya sederhana sekali. Di mana-mana Allah Subhanahu wa taala anu maha hirup sempurna, maha sempurna tadi ninggalkeun ka eta makhluk eta maut. Dina satu sisi mah ninggalkeun tajallina Allah terus teu tajalli lagi baik wujudna mau atau hayatna maupun sifat nu lainna itu disebut maut. Sederhana sekali ya maut tuh. Sama we dengan kiamah ya. Jadi tungtung cerita dari satu langkah satu cerita kepada cerita lain itu maut dalam artian yang sederhana atau kiamah. Tungtung cerita kiamah. Nah itu kiamah sugro anu sifatna individu disebutna kiamah sugro. Kiamah nu leutik. Tapi ai kiamah gede mah di mana-mana kabeh sararea sakabeh makhluk itu ruksak eta teh kiamah. Eureun makhluknya, eureun cerita seluruh makhluk disebutna kiamah kubro. Sedangkan lamun individu disebutna kiamah sugro. Leungeun bergerak, eureun bergerak teh. Nah itu kiamah. Cerita gerak, kemudian karena cicing itu kiamah. Tapi eta mah individu sifatnya teh. Berarti kiamah sugro. Jadi jangan terlalu dibesar-besar, tapi jangan dikecil-kecil. Pahami sebagaimana adanya. Di mana-mana bareng kabeh kiamah kubro. Di mana salah satu atau individu-individu masing-masing manusia
tumbuh-tumbuhan, individu sebenarnya, terus binatang. Nah, namun salah satu dari sekian cerita selesai di antara kelompok-kelompok itu atau per orang, maka disebutnya kiamat sugro. Lamun semuanya bebarengan kabeh urun ada kiamat kubro. Selesai cerita. Jadi belum selesai. Artinya kalau selesai dari cerita pindah ke cerita lain, jadi artinya belum selesai. Kehidupan ini belum selesai. Setelah selesai kehidupan dunia, itu kiamat kubro. Barang saraya selesai. Pindah ke alam akhirat. Belum selesai cerita hidupnya. Cerita kehidupan ini belum selesai. Dengan teori tajalli tadi, teori tajalli bahwa hidup kehidupan dan wujudnya makhluk selain Allah atau idopiah tadi serta kehidupannya itu sangat tergantung dan berkesinambungan sareng Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya, sebenarnya tajalli Allah ke makhlukna itu adalah sempurna, zatna maupun sifatna. Jadi ngeremna atau bahasa lain nama ngeremna Gusti Allah ka makhlukna teh sempurna. Ya, zatna wa sifatihi. Zatna sareng sifatna ketika Allah ngerem ka makhlukna. Kenapa hasilnya berbeda-beda? Sebab fasilitas yang berbeda atau penerimaannya yang berbeda-beda. Ulang lagi, ketika Allah tajalli ke makhlukna adalah sempurna, baik zatna maupun sifat. Sifat ma'anikna maupun zatna sempurna. Ya, otomatis ya. Otomatis. Ketika cai ngerem itu sempurna semuanya. Nah, konon kabarna aya dina cai aya oksigen aya cenanya. Jeung zat-zat lain dina air teh aya sempurna semuanya. Anapun tentang nyerepna kana eta nu dikerem tergantung nu dikeremna. Tergantung anu dikeremna. Lamun anu dikeremna ku eta cai teh kanebo, maka kanebo bakal menyerap cairnya lebih banyak. Lamun anu diserapna teh eta teh kain, maka lebih sedikit dari kanebo. Tapi lamun anu dikeremna teh plastik sama sekali eta mah teu nyerap cair. Kayak gitu, ya. Sok pahami, sing paham betul. Sing paham betul kenapa ulaya kenapa lagi paham. Ya? Kenapa Allah ngerem sempurna ka sakabeh makhluk khususnya ka manusia, tapi hasilnya berbeda-beda. Ya? Ilmu, contohnya ilmu nu gamping ketinggali. Allah ngerem ka manusia sifat ilmunya secara sempurna. Semua ilmu Allah ngerem.
Tapi nu bisa diserem ku manusia teh ternyata beda-beda. Aya nu pinter pisan. Aya nu pinter. Aya nu rada pinter. Aya bahkan sama sekali itu pinter. Itu karena penerimaan kita terhadap manifestasi terhadap tajalli Gusti Allah ka urang. Haji Mumu ngadugikeun ilmu di antara sekian banyak nu di masjid misalnya. Apakah semuanya bisa menangkap? Semuanya belum tentu. Belum tentu. Tergantung ke masing-masing. Karena orang sendiri ada nu ngupingkeun newak teh. Ditewak ku panon jeung ceuli. Ya ilmu teh ditewak ku panon jeung ceuli. Apakah semuanya mempunyai telinga? Ya. Itu ada di masjid contohnya. Apakah semuanya mempunyai mata? Ya. Mempunyai ningali dan pendengar untuk menangkap ilmu. Sama. Cuma di antara ada yang paningali nanti sempurna, ada yang tidak sempurna. Yang sempurna bolotot, seger. Aya oge nu rada nunutan. Aya molotot sama molotot tapi ngalamun teu asup mah. Gitunya. Itu rahasiana sebenarnya. Jangan mengatakan Allah tidak adil. Adil Allah tuh. Sama ketika tajalli ka makhlukna sama baik manusia maupun bukan manusia. Karena sadayana anu idopia, mewujudat anu idopia, sadayana ketergantungan kepada ketersambungan dan ketergantungan kepada Allah. Lamun Allah eureun tajallina ka makhlukna, maka Allah mau aya makhluk itu. Jadi karena ayat tajalli Allah ka makhlukna itulah disebut ayat. Salah satunya nyata sifat hayat. Hayat itu yang menentukan ada atau tidak adanya. Maka ketika sifat hayat tajalli di makhlukna, maka ayat jadi manusia jadi ayat. Jadi wujud hanya wujudna idopiah ayat nanti karena tergantung kanu ngayakeun nyata ka Allah Subhanahu wa taala. Begitu dekat ya. Aqrabu min hablil warid, begitu dekat Allah jeung makhlukna. Hanya dekat nama dekat. Dekat di hati, jauh di mata. Jauh di mata, dekat di hati gitu. Nah, nu sempurna teh kitu, nu dekat di mata, dekat di hati. Nah, itu sempurna. Manusia sempurna teh nu kitu. Anu dekat di mata, dekat di hati. Itu sempurna, manusia sempurna. Itulah makom ikhtiar tuh eta. Nah, pilihan tergantung Anda mau ilmu atau tidak, pilihan orang ikhtiar. Meneruskan kalau tajalina sejak akhir tinggi penyerahan sifat tajalina Allah ke makhluk besar. Kita contohnya dari sejak kecil misalkan Imam Syafi'i kan itu tahu dulu kita Al-Quran ya. Kita kemana ulama susah. Nah, daya serapna itulah bahan baku. Nah, kumaha ayeuna persoalannya jadi masalah. Kenapa Imam Syafi'i daya serapna tinggi, urang teu gitu ya. Dia menyerap ilmu. Ya, pilihan. Artinya pilihan.
Kenapa Imam Syafi'i menyerapna banyak ilmu Allah sedangkan orang seutik? Nah itu contoh. Atau ulama lah pada umumnya ya, menyerapna banyak ilmu Allah orang seutik. Nah sababna. Padahal fasilitasnya sama kan? Imam Syafi'i jeung urang teh fasilitas sama ku Allah teh. Jadi Allah Maha Adil. Maha Adil Allah. Fasilitasnya mah sama. Soca, cepil, layak newakna, memori otak sama. Nah, bagaimana supaya itu Imam Syafi'i pernah bertanya. Kaguruna sakautu ila waqi'in suhabi. Guruna Imam Syafi'i Syekh Waqi' naroskeun Imam Syafi'i ka guruna tentang kumaha carana supaya gampang hafal lila poho tara hese poho gancang apa hese poho kumaha naroskeun Imam Syafi'i teh. Imam Syafi'i merasa bahwa diri nate kapungkurna itu. Kenapa? Padahal 8 tahun Imam Syafi'i teh hafal Quran. Patalan ada Quran 8 tahun. Masih merasa begitu. Maka sakautu ila waqi'in suhaib naroskeun Imam Syafi'i ka guruna Syekh Waqi'. Fa'ar sadani maka Syekh Waqi' masihan nasihat pituduh. Irsyad nasihat ke Imam Syafi'i fa'ar sadani ila tarkil ma'asi. Maka Syekh Waqi' maparin nasihat ke Imam Syafi'i supaya kumaha sangkan cepat menangkap tegampang poho. Eta fa'ar sadani ila tarkil ma'asi maparin nasihat Syekh Waqi' ka Imam Syafi'i supaya ninggalkeun ma'asi maksiat. Jadi maksiat itulah sebenarnya anu memperlambat pemahaman atau bodoh bahasa orang yang gampang poho. Jadi nasihat pendapat Syekh Waqi' seperti itu. Supaya orang cepat nangkap ilmu yang tidak mudah lupa, maka cara teh fa'ar sadani ila tarkil ma'asi maparin nasihat Syekh Waqi' ka muridna supaya loba ninggalkeun maksiat. Komo lamun anu gede cacak maksiat makan dosa kecil. Dosa kecil. Komo lamun dosa gede, dosa kecil wae sudah. Jadi tinggal ngomean artinya kudu ngaraksa meningkatkan kualitas penyerapan terhadap sifat sareng zat Allah supaya sempurna, maka itu diperbaiki adalah zat diri sendiri. Zat diri sendiri. Anu kudu omean teh zat urang makhluk omean. Ku cara terkel maasi. Nah, nu bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani mah keur ningkatkeun kualitas diri supaya bisa penyerapan tajalli Gusti ka dirina dina zatna jeung sifatna. Maka dawuhan dawuhan Syekh Kangjeng Syekh mah eta kudu takwa kadua riyadhah. Takwa teh ngalaksanakeun sagala parentah Gusti Allah sareng nabihan sagala rupi anu dilarang ku Gusti Allah eta secara fisik. Kemudian bagian dalamna diomena ku cara riyadhah. Eta qillatul aqli, qillatul manam, qillatul kalam sareng ridho. Nah itulah yang untuk memperbaiki supaya bersinar cahaya atau cahaya si sifat Allah nu tajalli di urang itu supaya makin kuat. Supaya kuat cahaya anon sifat-sifat Allah nu tajalli kana diri teh nya eta carana teh zatna omean. Tina asalna umpama nama 5 watt ganti karena 10 watt, tina 10 watt paekeun deui kana 25 watt.
nuju obat karena 100 watt. Maka otomatis kekuatan sifat-sifat Allah nu tajalli di makhluk akan lebih kuat. Akan lebih kuat. Muncul dina listrik mah kitu nya. Jadi sanajan ieu sababaraha ribu watt, tapi lamun listrik 5 watt mah we sakitu. Ya teu sampurna tajallina teh. Loba nu kabuangna teu masuk, teu bisa masuk, bukan kabuang teu bisa masuk. Maka carana omean listrikna, zatna. Omean rubah tidak 10 watt karena 50 watt. Ku cara tadi teh takwa. Jadi sanerama disebut takwa teh kebutuhan, ibadah teh kebutuhan. Kebutuhan atau kapan pesan. Kerja mah anu hayang tadi sampurna. Kebutuhan. Maka ibadah akan merasa ringan, tapi lamun ibadahna karena bukan motivasi itu bakal berat. Namun ibadah merasa bahwa ibadah itu kebutuhan karena dirinya ingin meningkat, maka insya Allah akan ringan. Nah, dibanding dengan ibadah itu karena beban. Merasa bahwa ibadah itu adalah beban, maka akan terasa berat. Tapi dalam ibadah karena kebutuhan, insya Allah bakal dirasa ringan, ya. Ringan. Ada nasihat ulama lain seperti Sandi Ganti Payun, di mana Allah maparilan tugas, hakikat nama itulah kanya Allah supaya orang meningkat. Di mana merasa berat, karenanya di mana merasa berat bukan mundur tapi maju. Nah, lamun orang dititah tahajud teh walau rakaataini laksanakeun salat tahajud walau rakaataini laksanakeun salat tahajud sareng duha walau rakaat sanajan 2 rakaat. Lamun terasa berat 2 rakaat tingkatkeun lain mundur. Berat eureun bae urang mah. Nah itu nu. Tapi lamun ngarana berat justru teruskeun ditambah jadi 4 rakaat. Lah mundur. Nah, sholat deui lebih berat, lain ngaleos gitu, us berat ngaleos. Atuh malaya hasil. Itulah teori-teori di dalam anuku para ulama ilmu pendidikannya, ilmu cara mendidik diri sendiri ku diri sorangan. Carana lamun ngarasa berat maka lamun orang ngerasa berat salat awal waktu maka datang memeh datang waktu. Udah gitu. Karena merasa bahwa ilmu lain kebutuhan, aja harusnya kalau orang merasa butuh ilmu, dimanapun, kapanpun, untuk menyempatkan diri untuk mendapatkan ilmu. Karena dengan ilmu itulah kita paham yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Kehidupan itu akan meningkat. Hidup dan kehidupan itu akan meningkat oleh ilmu. Karena orang paham itu nyaho, kenapa? Itu orang kedua-kedua tadi nggak ada ilmu tadi. Ada diperhatikan dan bahkan dispubuh, ya. Ayah nu getol, tapi lamun di masjid ngajina. Lamun manggih di jalan mah ada diperhatikan. Padahal sama dimanapun, kapanpun. Ilmu itu akan berguna. Apakah, contohnya, ku urang sok dianggap hukum manusia. Apakah ilmu ngabangsat teh
ilmu itu bukan. Apakah orang lain bangsat perlu itu ilmu nggak bangsat? Hah? Perlu supaya orang ulah kebangsatan. Lalu orang yang ilmu, nah, ilmu nggak bangsat terang. Jadi atau kumaha sangkan orang teka bangsat lain dek lakukan bangsat, tapi orang perlu ilmu na kumaha. Lamun apal antina pasti apal ilmu na boga antina gitu. Karena kadang-kadang hukum manusia makhluk itu gitu bergandengan berpasang-pasangan ya, kayak bertolak belakang itu dua nana sangat berguna bagi manusia ya. Yang pokoknya ilmu apapun miliki lamun goreng kerjegah kagorengan bagaimana orang hayang nyelamatkan kagorengan lamun terterang ilmu goreng ya. Itu. Ku ilmu maka ku ilmu orang akan meningkat kualitasnya. Karena bukti hayat wujud, oleh sebab itu setiap yang wujud hakikat nama, setiap yang disebut wujud hakikatnya merupakan tajalli gusti sifat hayat ka makhlukna. Jadi bukti na tajalli hayat di makhlukna teh hayat. Wujud na makhluk teh merupakan hasil tajalli sifat hayat Allah Subhanahu wa taala. Baik zatna maupun sifatnya sama saja ya, sama saja. Jadi anu ngabedakan antara manusia yang satu dengan yang lain tuh antara manusia fasilitasnya sama, mungkin juga fasilitasnya tidak sama. Tapi no fasilitasnya sama, mustinya sama, tapi nyatanya berbeda-beda. Itu sangat tergantung kepada kedekatan, baik lahiriahna maupun batiniahna. Sana tergantung dekatna kedekatan Allah sarang makhluknya. Itu kualitas seseorang itu sangat tergantung dengan dekatnya seseorang kepada Allah. Baik zatna maupun sifatnya. Jadi lamun hayang ningkat kualitas udah kata makin dekat. Padahal sebenarnya mah hakikatnya mah udah dekat orang. Ayatna orang teh karena Allah sifat hayat orang tajali di orang maka orang tadi ayat. Orang nguping karena sifat nguping Allah tajali di makhlukna jadi orang gaduh nguping. Orang ningali ku sabab sifat basor Gusti Allah tajali di makhluk jadi ningali. Karena hakikat nama anu aya di makhluk ningali nguping jeung sajabana sifat-sifat nu aya di urang teh hakikat nama adalah sifat Allah nu tajalli di makhlukna. Gitu. Ini dekat. Bagaimana tidak dekat? Dan ningali teh lain panaon atuh, lain bola mata. Terus saeutik jelema nu bola matana sehat walafiat, cager-bager tapi teu ningali. Aya nu kitu? Aya nu kumaha? Ngalamun molotot tapi teu ningali. Panona sehat walafiat tapi ngalamun. Jadi molotot nanti molotot pada ongko molotot tapi teu ningali.
Mungkin tapi ya. Bu Haji Eja melotot jag-jag waringkas seger soca nate. Tapi teningali mungkin aya nate teningali sakapeung tadi. Ku sabab pikiranna keur aya di incuna nuju gering. Gitu. Jadi panon teh sehat sakit melotot sehat walafiat soca tapi teningali kurang lapor. Jadi katingali jadi atuh nu melotot nu ningali teh lain bola mata. Bola mata mah sekedar alat. Kenapa tidak dekat? Kenapa tidak merasa dekat? Nah itu dekat tapi tidak merasa dekat, itulah takarub yang dimaksud. Engkau dekat tapi tidak merasa dekat. Padahal Allah dekat sekali. Bahkan dekatnya tidak ada jarak. Tidak ada jarak. Akrobu min hablil warid. Dekat sekali, tidak ada jarak. Tapi kenapa tidak merasa dekat? Tadi ya, jauh dekat di dekat di hati, jauh di mata. Aya nu jauh di mata, dekat di hati. Aya nu dua-duanya jauh di mata, jauh di hati. Nah itu. Rasakan bahwa orang teu boga nanaon. Jadi nu aya di urang teh nu Gusti hungkul lamun geus kitu. Waduh, luar biasa. Itu aja kuncinya. Rasakeun sadari yen urang teh teu boga nanaon. Sadayana efek dina tajalina Gusti. Bab hancan teh hayat keneh nya. Hayat ngalatikeun hayat membaca sifat hayat sareng sifat ilmu. Maka anu bade nyampurnakeun katerangan tadi kepada urang sararea lebih mantap. Maka ai mangkung aya jam mangkung aya pangkung aya ieu urang Indramayu aya taya urang Indramayu aya anyar keneh ngawinkeun nya. Nan munajah aya hirup. Hirup nuhun Hadir. bisi Pilih di absen. lain bisi HP na unggul dihirupan jalan mana eueuh gitu. Teu. Di dapur bari ngadangukeun. Kan supados ditingkatkeun saur Aki Momo ge. Harus meningkatkan. Cebibah aya cebibah. Berarti sare. Oh, keur ngagoreng kaya ning tah. Cebibah aya tuh. Hanya teh ngomong ditenene HP tuh keur ngagoreng. Terus aya mangkung dah. Aya mangkung.
dan gana atos telis aya telis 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 aya Ayah, assalamualaikum, ayah. tujuna Bari nyapu. bari sasapu hirupan HP-na tuh Kakuping, insyaallah kakuping. barokana mal di absen merenya ini. Alhamdulillah. Nah, deh. Indah. Ida, ayah Ida. Ida. Da. Hadiroh. Alhamdulillah. Hadir. Dakatenan mundur bade mios enak piket. Ya, alhamdulillah dia ayah. Insyaallah hati bae. Mios mangki kasadayana. Atur nuhun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pipi, ayah pipi. Pipi Sophia. Hadir, Wak. Ayah hadir. Can ngantor? Menuju siap-siap. Hah? Menuju siap-siap, Wak. Oh, siap. Ya, Emi udah 2 pertemuan teh ayah ya. Bu Emi dikasih tahu di naroskeun ngabsen gitu Emi teh ayah. Mohon siap. Ya, silakan anu bade namihan. Kang Haji Uloh bisi bade namihan. Tapi ngomentar naon we lah. Gitu. Giringan tela gitu. Kan? Giringan heula. Oh. Ketiasa tampil sadar aja. Oh, ayah. Teh Heti mana? Teh Heti ayah. Hah? Ayah saya. Hah? Oh, keluar. Ayah pergi ini. Sok ramekeun ya, tuker pengalaman dina keseharian supaya bisa mengambil manfaat ya, dari pengalaman orang lain gitu. Siapa yang mau menyampaikan silakan. Atau mungkin yang di masjid ada pengalaman-pengalaman yang ditemukan anu mau komentar. Dulur-dulur anu dimuliakeun ku Allah,
ketika Allah tajalli ka makhlukna, kasadayana makhlukna, maka penerimaannya berbeda-beda. Di antara mereka ada ditajallikan Gusti Maha Suci dengan cara yang sempurna, baik zatna maupun sifatnya. Baik zatna maupun sifatnya. Tinta ayat tapi itu komentar jempling. Cara sempurna. Maka contohnya seperti anu dicontohkan Kangjeng Nabi. Nah itu Kangjeng Nabi Muhammad. Itu tajalli Gusti zatna sareng sifatna sempurna. Ada juga yang tajalli Gusti juga sempurna tajalli Gusti nama, tapi diperlihatkan dari satu sisi saja, nah, tidak sempurna, tapi di dalam satu sisi saja. Karena sifat hayat itu tadi sebagai sumber, nah, sebagai sumber dari semua sifat. Nah, karena ketika sifat hayat tajalli, maka pasti lamun sempurna mah aya sadayana sempurna. Paling tidak sifat anu 7 tadi, sifat ma'ani 7, ketika sifat hayat masuk, maka otomatis sifat-sifat lainnya masuk di dalamnya. Karena sifat Gusti itu tidak terpisahkan dengan sifat-sifat yang lain. Satu kesatuan yang tidak terpisahkan. Tidak terpisah dengan yang lainnya. Tidak berarti sifat, jadi satu aja sifat Allah tuh, ya. Satu saja gitu. Hanya ketika sifat Allah tajalli lewat itu, lewat paningalina atau mendengarkan sifat basar. Jadi Allah tajalli itu sempurna semua. Ketika sifat hayat itu otomatis sifat yang lain juga masuk ke dalamnya. Ya. Sifat samakna, basorna, kalamna, jeung sajabana sempurna masuk. Hanya kelihatannya dalam realita ini tidak semuanya sempurna. Ada yang sempurna, ada yang tidak sempurna. Yang tidak sempurna itu lazimnya seperti manusia pada umumnya. Tidak sempurna itu. Berbeda dengan Kanjeng Nabi, ya. Berbeda dengan Kanjeng Nabi itu karena itu sebagai contoh. Ya. Karena itu adalah sebagai contoh. Ada juga yang tajalli kepada tumbuh-tumbuhan atau banda jamad atau binatang, kan berbeda, ya, berbeda. Jadi tidak sempurna itu. Paling tidak wujud nama ayat. Nah, ketika sifat hayat masuk tajalli ke makhluk, maka sifat wujud nama hayat. Tapi belum tentu yang lain. Apakah ngopi? Apakah ningali? Apakah jeung sajabana sifat-sifat tadi? Kalau dimaksud Allah mah ketika tajalli teh zatna sifatnya sempurna masuk. Tapi anu nampak di jelema mah tidak semuanya. Ya, kecuali Nabi saja, Rasul saja. Jadi selain Rasul mah jarang manusia anu sempurna. Jadi sebagian saja. Ya. Nah, tadi ayah kadang-kadang wujud nama ayah tapi terningali. Ayah panon mah tapi terningali mana. Wujud nama ayah kadang-kadang tetap sifat hayatnya wujud. Tapi sifat lain itu masuk. Juga sama tenguping. Ayah celina alatna ge cager tapi tenguping. Nah itu sempurna masuknya. Ya. Ketika Allah masuk tapi sempurna. Nah gitu seperti itu realita. Karenanya di antara mereka teh rupa-rupa. Aya nu katingali teh sifat hayat nama pasti karena buktina sifat hayat teh wujud. Tapi sifat sama, basor, kalam, ilmu sareng sajabana itu mah tergantung kepada manusia. Ya, tergantung. Komo lamun batu, Allah tajalli dina batu. Makhluknya kan batu teh. Apa yang terlihat oleh kita? Wujudnya.
Jadi sifat hayatna, sifat wujudna Allah tajalli di batu. Apakah dia ngopi? Tidak tahu. Apakah dia lihat? Tidak tahu. Itu. Nu jelas teka tingali cirina nu ningali kumaha, cirina nu nguping kumaha. Apakah sifat kalamna tajalli? Oke. Di batu? Gitu kan. Tapi lamun ku urang dilejepan hakikat mah ya hakikat mah apakah batu nyarita kembali kepada definisi awal. Naon nu disebut kalam, disebutnya informasi tentang irodat dan kudrat. Jadi lamun kalam tersebut kudrat irodat itu, maka batu pun bercerita. Walaupun dia ngomong, dia bercerita memberikan informasi. Pertama bahwa kuring aya cek batu teh. Gitu kan? Tapi itu keomongan. Itu kecariosan. So, memang batu emas terbatas kemampuan. Kuring aya. Kuring teh teas. Ngarita batu teh? Ngarita. Yang kuring teh teas bisa terpercaya so kumaneh gegel. Gitu. Percerita. Ya. Makanya kalam teh macam-macam. Ya kalam zat, kalam sifat, kalam ibarat, dan kalam hukum. Nah itu sebenarnya batu kan bercerita, hanya tidak sempurna. Ya, seperti sebagaimana manusia. Itu. Jadi Allah tajalli di batu, no jelas, no paling pertama hayat itu pasti dia kena ayat. Buktinya hayatnya ayat. Setiap yang ada, setiap yang wujud itu adalah hayat. Jadi hayat teh pengertiannya adalah nu ayat. Nu disebut ayat kabeh hayat. Jadi pengertian hayat teh nu ayat. Hanya hayatna idopi itu makhluk. Nu hakiki mah cuma Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Terus yang lain-lainnya diolah supaya paham. Bukan hanya sekali lagi bukan hanya sekedar pengetahuan, ya, tapi bagaimana kita bisa mengaplikasikannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Nah itu saja saya kira anu didugikan upami taya tambahan nuju Kang Haji Allah nuju ieu cenah menurut kondisinya maka terbiasa nalihan Kang Aam boga nuju sibuk aya Pak Padamelan di Tatangi kalih caket gegedengan masjid aya nu pupus maka berbiasa aktif sadayana maka dina waktu ieu pertemuan subuh ieu sakitu we anu didugikeun mudah-mudahan aya manfaatna dilihat nu kakaliruan eta tina kabodohan simkuring mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngahapunten. Maka satu acara diakhiri ya acara teh kurang tutup. Ya sumbernya ya kitabnya in al insanul kalata gitu. Pilih pada ngagaleuh mangga mirah lah. Nah sakitu anu dipihatur dina anjeun ieu mudah-mudahan sekali deui Allah Subhanahu wa taala ngapunten kana kakiranganna nyampurnakeun kana kakiranganna. Salajengna mudah-mudahan ieu teh salah sawias buktos syukuran ka Allah tina nikmat nu katampi. Mudah-mudahan ku ayana kitu Allah Subhanahu wa taala nambih-nambih kanikmatan kanu parantos dipaparikeun ka urang sadayana. Sakitu nu kapihatur salajengna urang ngadoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perlindungan ka urang sadayana dina sagala rupina. Baik dina kehidupan sadinten, dina ekonomi, anu teu acan kagungan jalan ekonomi mudah-mudahan Allah enggal maparinna jalan keluarna anu parantos kagungan sing tambih-tambih kieu kuat sareng tiasa ngamangpaatkeunna. Kalayan bi barokati ummil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma rabbana bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka natawassalu ilaika ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Syafi'al amrad wa ya Syafi'al amrad wa ya Syafi'al amrad wa ya muhillal muskilat wa ya muhillal muskilat ya kafi ya ghani ya fattahu ya razzaq ya kafi ya ghani ya fattahu ya razzaq ya kafi ya ghani ya fattahu ya razzaq. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana fansurna qaumiz zalimin fansurna al qaumil munafiqin fansurna al qaumil hasid. Ya Allah ya Rabbana ya munawwir qulubana bin nuri hidayatik kama nawwartal arda bin nuri syamsika abadan abada. Allahumma zidna uluman nafi'a warzuqna rizqan wasi'a. Allahumma in kana rizqi fis samai fazilhu wa in kana fil ardi fakhrijhu wa in kana musiran fayasirhu wa in kana qalilan fakasirhu wa in kana haraman fatahirhu wa in kana ba'idan faqarribhu ya Rahmanur Rahim. Bi fadlikal azim wa bi syafaati rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ikdi anna ad-daina warzuqna ba'da dain. Allahumma ikdi anna hajatan ya Allah. Allahumma ikdi anna hajatan ya Allah. Allahumma ya Allah a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika ya Allah. A'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.